Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi dhawin nufusi zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un 'adzim. Yauma tarawunaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dzati hamlin hamlaha wa taron nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Al-ayah wa qala ta'ala aidan yauma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Al-ayah ma'naha wallahu ta'ala alam bihaqiqatil murad. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sepuh bini sepuh jamaah kaum muslimin wal muslimat nusjasihapunten teu tiasa diwincik satu persatu insyaallah. Salit ketengirangan rasa hormat sarta insyaallah sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ucapan rasa syukur alhamdulillah urang sadaya dipaparin karunia tiasa nyuparkeun tanggung jawab kewajiban melalui datangna bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan sadayana ngengingkeun rahmat sarta magfirah Allah Subhanahu wa taala. Menyikapi tentang fenomena akhir zaman atanapi zaman akhir, tanda-tanda bakal terjadina kiamat. Upami disebutkan tanda-tanda terjadina kiamat berarti teu acan kiamat. Sabab terjadina kiamat setelah nafkhatu tsaniyah, tiupan sangkakala nu kadua kalina. Itu kiamat. Sampai iraha lalakon kiamat timimiti ditiup sangkakala nu kadua bangkitna manusia ti alam barzakh lalu digiring sampai ditempatkeun ku Allah nu di surga jeung nu di neraka. Itulah dongeng kiamat. Ngan sebelum kiamat terjadi ayat tandana bakal terjadi kiamat. Kunaon pangna ditandaan, dicirian kana bakal jadina kiamat. Sabab kiamat waktuna dirahasiahkeun ku Allah. Tong boroning ulama, tong boroning urang jalma biasa sadalah makhluk pangmulia nasa alam dunia, bahkan termasuk hamba tercinta di mata Allah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu kantos nguningakeun bakal taun sabaraha jadina kiamat. Ngan sakadar Rasul nguningakeun bakal terjadina kiamat aya ciri. Berbicara tentang ciri na kiamat dibagi dua. Satu, tanda daripada kiamat sugro. Dua, tanda daripada kiamat kubro. Artina ciri nu sugro jeung ciri nu kubro, ciri kecil jeung ciri besar. Mana tanda kiamat sugro? Seueur pisan. Di antawisna Rasul nguningakeun sayati zamanun ala ummati layabqa minal islam ilasmuhu, layabqa minal quran ila darasuh wa ya'muruna masajidahum wa hiya kharrabun an dzikrillah.
Al hadis wallahu alam bimuradih fi hartoseunana saur Nabi sayati zamanun ala umati bakal datang hiji waktu ka umat kami nu katana bakal ditakbir ku sayati fi'il mudhari dimimitian kusin maedahkeun kana zaman tereh. Hartina tereh terjadi na lain engke geus kiamat sebelum kiamat matak disebutkeun tanda kiamat. Bakal datang hiji waktu ka umat kami anu sifat umat di waktu tersebut layam kok minal Islam ilasmuhu mual aya agama Islam terkecuali sakadar ngaranna wungkul. Dicek dina KTP na nama Islam merekna Islam. Padahal Islam ciri nak datang waktu sholat temilu usum puasa lebaran ti heula zakat koretna teu katulungan mampu ge haji teu init rajeun init ngalagelare hungkul itu tanda di mana jalema ngaku kana kaislaman sakadar pangakuan tanpa dibuktikeun jeung akhlak nu dibere gelar ku Allah muslim tanda daripada terjadina kiamat. Di mana-mana jalma sakadar ngaku Islam tapi teu bisa berakhlak muslim. Aya Islam, aya muslim, aya ya Islam ya muslim. Ya teu Islam ya teu muslim. Loba nu ngaku Islam tapi can jadi muslim, Islam dina KTP. Ditanya agama naon Islam. Tapi perilaku teu sesuai jeung aturan-aturan Islam. Itu Islam KTP. Loba nu kitu di zaman ayeuna. Naudzubillah. Loba keneh nu kituna daripada nu elingna jigana. Usum waktu salat da loba nu henteuna teh. Usum waktu talab ilmu pun kitu. Tah, hiji sifatna umat di akhir zaman karena Islam sakadar ngaku wungkul tapi teu daek ngikuti kana aturanana. Awas itu tanda daripada bakal terjadi na kiamat. Hiji, kadua la yabqa minal Qur'an illa darasu. Cek Rasul di akhir zaman moal aya Al-Qur'an terkecuali sakadar bacaan wungkul. Hartina dina kata tersebut termasuk tanda kiamat kecil, tanda kiamat sugro, lain Al-Qur'an datna diangkat ku Allah lain. Al-Qur'an tetap aya, bahkan Al-Qur'an digemari, Al-Qur'an dibaraca tapi eusi kandungan daripada Al-Qur'an teu diamalkeun. Sabab engke dina tanda kiamat kubro nomor ka-8 bakal diangkat Al-Qur'an ku Allah di muka bumi, itu langsung datna Al-Qur'an dihilangkeun. Tah nu ieu mah layab kok minal Qur'an tanda kiamat sugro, lain datna diangkat Al-Qur'an tetap ada, bahkan Al-Qur'an tetap dijaga, Al-Qur'an tetap dibaraca jeung digemari. Ngan sayang Al-Qur'an sakadar ngahaleuang bacaan wungkul. Kandungan eusi daripada Al-Qur'an, pepatah-pepatah nu diajarkeun ku Al-Qur'an jarang diparake. Salah satu contoh wala yaghtab ba'dukum ba'du. Cek Allah ulah sok saling omongkeun. Nya Bu. Tapi bisa teu urang ngeureunnan tina ngomongkeun batur. Boro-boro ditepas imah di jero masjid kuat wani keneh pan sing harewa saha cenah nu dihareup teh teh. Bener tah. Salah satu contoh wala yaghtab ba'dukum ba'du. Jadi lain Al-Qur'an mah semakin rame ngan sayang sakadar bacaan kandungan tina Al-Qur'an teu diaramalkeun. 2 nu katilu wa ya'muruna masajidahum wa hiya kharabun an dzikrillah. Tanda daripada kiamat kecil hartina nu disebutkeun zaman akhir di mana jalma di zaman tersebut ya'muruna masajidahum ngagedean masjid.
pagining-gining masjid, pa alus-alus masjid. Hampir setiap kampung aya nama teu mangihan masjid panggung, teu mangihan. Geus permanen di mana-mana. Tapi sayang kharabun ang zikrillah, masjidna gede, masjidna gini, nu ngeusiana nama eueuh. Sakadar bangga masjid urang badag, masjid urang gaya. Aya di eusian henteu. Rajin salat oge lain ka masjid di imah. Itu akhir zaman, kalakuan umat di akhir zaman. Masih kene seueur contoh-contohna tanda daripada kiamat sugro. Menyikapi waktu ningkat karena tanda kiamat kubro. Kiamat terbesar. Hartina ainu bieu mah masih kene aya senggang kana brak terjadina kiamat. Lamun nu kadua mah disebutkeun tanda kiamat kubro, di mana waktu mendekati kana kiamat geus sangat tipis. Lamun dicabut nyawa teh mah roh teh geus ngangsegna genggerong. Hatta ceuk Nabi moal terjadi kiamat lamun teu nampak tanda nu 10. Nu disebutkan tanda daripada kiamat kubro. Mana nu 10? 1 khurujul mahdi. Munculna imamuna al mahdi al muntadzar. Saha al mahdi? Ulama tauhid negaskeun setiap jalma mukmin wajib mengimani, wajib nekadkeun kana bakal turunna Imam Mahdi. Kunaon? Sabab itu bagian daripada aqaidus sam'iyat, bahkan hadis Rasul nu nguningakeun. Al-Mahdi rajulun azimus sya'ni. Saha Imam Mahdi teh? Imam Mahdi teh salah satu jalmi nu lahir ti keturunan Sayyidatuna Fatimah Zahra al-Batul binti Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ar-Rasul. Duriyah daripada Kangjeng Rasul, lahir ti turunan Siti Fatimah. Siti Fatimah melahirkan 2 orang anak, Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan hijrah ke wilayah Maroko. Sayyidina Husain ke sebelah timur ketika terjadi tragedi Karbala. Peperangan antara Sayyidina Husain sareng Raja Yazid bin Muawiyah. Cerita di masa lalu perang Nabareto dzurriyyah Rasul dihangus bumikeun ti kota Mekah, ti wilayah Arab. Termasuk Sayyidina Husain ketika kembali ti Mekah ka Madinah rek ngabangun wilayah Kufah diobrak-abrik ku Raja Yazid bin Muawiyah sampai disaembarakeun. Singkat cerita, tidinya lah dibunuh Sayyidina Husain nu nyesa putrana Ali Zainal Abidin. Masa kanak-kanak pangna teu dibunuh keur waktu budak keneh. Nya dilemparkeun ka wilayah Yaman. Tah tidinya dasar silsilah nepina Islam ka Indonesia. Secara singkat memang panjang sejarahnya. Tah ti turunan eta lah lahirna jalmi nu namina Al Mahdi Al Muntadzar. Hiji, kadua, tanda daripada kiamat kubro khurujud dajjal, keluarna dajjal. Ulama ngamaknaan dajjal 2 makna. 1 dajjal kecil, kedua dajjal besar. Dajjal sifatna memutar balikan fakta. Hartina bener jadi salah, salah jadi bener. Dikatakan dajjal kecil di mana jalma bersosok tukang ngabulak balikeun kenyataan. Nu hade jadi salah, nu salah jadi bener. Bahkan di zaman Rasul geus muncul di antarana Abu Jahal, Musailamah al-Kadzab. Sampai detik ayeuna dajjal-dajjal kecil banyak. Di zaman nabi-nabi tipayun ge aya. Nu bener jadi salah, nu salah jadi bener. Hartina nu salah menang, nu bener jadi teu meunang.
Itu dajjal kecil. Makna kedua versi ulama ngamanaan dajjal besar. Nu bakal muncul jaga ketika mendekati kana kiamat. Tandana reka luar dajjal. Saeutikna jarangna amar ma'ruf nahi munkar. Dakwatul Islamiyah geus semakin kurang. Ti ayeuna ge geus kabaca ku urang pimunculeun dajjal teh. Mana ulama-ulama, para penegak agama, para pemegang ilmu Allah nu tukang ngabadikeun hadis dan Al-Qur'an ku Allah ngeureuyeuf dicanakan ti alam dunia. Sok mana Sukabumi nu disebutkeun ulama sepuhna. Surade sabaraha hiji memiliki ulama sepuh. Tinggal barudak kieu. Henteu aing ngaku kiai mangan sok disebut ustad ku batur era sabenerna mah. Kunaon aduh. Budak keneh nafsuna nage teu katulungan. Mana nu disebutkeun ulama sepuh di Surade? Tinggal sabaraha hiji. Sementara ulama ku Allah dicokotan ti alam dunia, regenerasi ulama geus hampir jelema teu peduli. Mana cirina? Sabaraha hiji jelema nu ngingetkeun kana generasi agama, sieun teuing eueuh penerus ulama. Boga budak rek dicitak cenah jadi ulama, aya moal? Teu aya. Sok sieun budak teh teu boga pangkat anu teu kitu teu kieu. Eueuh nekadkeun hayang jadi ulama. Eueuh nu nekadkeun hayang boga budak nu jadi penegak umat dina kebenaran. Nya nu antukna pasantren mulai kararosong. Itu tanda bakal munculna dajjal. Tanda bakal muncul fenomena bakal munculna dajjal seperti kitu. Saeutikna amar sadari ku urang, sadari. Inilah akhir zaman. Geus terjadi leres. Sok pikir ku urang. Mana nu ditunjuk sebagai ulama sepuh? Ulama nu ngandung berkah, ulama nu ngandung hikmah, ulama anu papatah-papatahna sangat begitu cep ketika didengar. Bahkan sifatna umat di akhir zaman saking kuhesena amar ma'ruf nahi munkar. Tapi kalamun nu ngaji teu heureuy teh teu resep. Teresep teka pake lamun tepi kacep ngobrolkeun hukum we teresep ku geus beuki hesekna negakeun kebenaran di zaman akhir. Ayeuna teh geus terbukti seperti kitu. Nu antukna ulama-ulama sepuh mulai parang siun dakwahna teh heuda piraku asrog-asrogan maksakeun maneh dakwah mah nawar-nawar diri pan teu mungkin. Ngan teu kapake tina faktor keadaan umat nu teu menyadari sebenarnya berkah teh di saha ayana. Keur mah ulama sepuh saeutik turug-turug nyitak kader pi ulamaeun geus pada teu daek. Nu antukna loba kampung, loba masjid, eueuh kiaian. Itu fenomena bakal munculna dajjal, bakal kaluarna dajjal. Mana deui yastiku dima saling bunuh, saling ejek, saling hinakeun, teu pahade jeung dulur, teu hade jeung tatangga, jeung baraya silih gorengkeun. Itu tanda fenomena bakal munculna dajjal. Hese rapih. Semerbak perzinahan, khomer teu kabendung. Tanda bakal munculna dajjal. Lalu ketika dajjal keluar, malaikatkah? Bukan. Tapi makhluk nu luar biasa ku Allah dibere kemampuan pikeun nyesatkeun umat. Nu mana datangna dajjal ngaku pangeran. Mengiming-imingi dunia. Nanya ka jelema ente hayang naon ngomongkeun hayang emas gep batu jadi emas. Hayang mobil bukti mobil, imah mewah,
Naon kahayang jelema, bahkan bisa mematikan orang hidup dan bisa menghidupkan orang mati. Itu Dajjal. Geuning make bisa kitu. Istidraj ngaranna. Alladzina kadzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Lamun ceuk ulama tauhid disebutkeun khawarikul adat. Artina sesuatu anu keluar daripada hukum adat. Ngan negaskeun ulama tauhid lamun khawarikul adat timbul ti para nabi, ti para rasul dinamakan mukjizat. Bukan ti nabi, bukan ti rasul, tapi kakasih-kakasih Allah nu disebutkeun para aulia, disebutkeun karomah, kemuliaan. Bukan nabi, bukan wali, orang biasa tapi ibadahnya luar biasa, nisbat ka jalma soleh, disebutkeun maunat. Jalma biasa ngan teu beuki ibadah. Ka masjid teu wawuh salat, sakadaek kalakuan teu terarah, tapi make jeung boga kaleuwihan bisa ngasupkeun paku ka jero beuteung. Di antarana omong becepok cadu salat di kadek make jeung teu neurak. Kaluar tah ti jalma kitu disebutkeun khianat. Disebutkeun khianat termasuk tah Dajjal. Diberi kelebihan ku Allah mangrupakeun istidraj ngan ngakhianati Allah. Kekuatan datang nati Allah nu disebutkeun sihir ceuk bahasa Al-Qur'an, didukungna ku setan. Lalu kumaha atuh cara urang menyikapi lamun urang ngalaman tepi ka kaalaman ku urang turuna Dajjal. Kaimanan nu nolongan. Di dinya mah moal bisa nipu moal. Ngaku iman oge aya hatena loncer mah tetep bakal katipu. Matak diayakeun doa Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min fitnatil mahyai wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Tina fitnah Dajjal anu kakarayapan ngaprak-ngaprak dunia. Secara singkat simpen lalakon Dajjal naik kana tanda nomor katilu adalah nuzulu Isa alaihi salatu wassalam. Tanda kiamat kubro nu katilu bakal lungsur Nabiullah Isa alaihi salam. Tong salah arti kade. Kan cenah moal aya deui nabi jeung rasul sabada Kangjeng Nabi Muhammad. Leres. Itu Al-Qur'an. Walaki Rasulullah wa khataman nabiyyin. Moal aya deui nabi jeung rasul setelah Kangjeng Nabi. Lalu bagaimana dengan turunan Nabi Isa? Pahami Nabi Isa diutus ku Allah ka dunya satu acan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun Nabiullah Isa alaihi salam dikisahkeun ku Allah dina Al-Qur'an wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbihalahum. Nabi Isa tidak mati dibunuh. Nabi Isa teu disalib, nganu dibunuh jeung nu disalib adalah jalma nu asalna rekan dekat Nabi Isa lalu mengkhianati. Nu dibunuh jeung disalib ku kaumna. Matak cek Allah dina Al-Qur'an ini mutawafika wa rafiuka. Wallahu alam bimuradih cek ulama tafsir asal tarkib ini rafiuka wa mutawafika. Kami agung cek Allah rafiuka ngangkatkeun ka anjeun Isa. Setelah diangkat ka langit wa mutawafika lalu dimautkeun. Iraha dimautkeunana cek ulama tafsir jaga di akhir zaman ketika diturunkeun deui ka alam dunia. Berarti sampai ayeuna masih aya Nabi Isa aya, hidup-hidup di mana? Di langit. Pahami nabi jeung rasul nu masih jumeneng saat ini opat. Di langit dua, di bumi dua. Ngan moal dicaritakeun ku sabab waktu singkat
Di antara nu opat adalah Nabiullah Isa alaihi salam. Masih hidup. Sabab diangkat ku Allah. Tapi kak gubra gue aya salat maghrib. Nu bukti digit poinna 3 rakaat. Kenapa bisa terjadi 3 rakaat dina maghrib? Karena ngandung sejarah jeung hikmah di antarana sebahagian ulama nguningakeun maghrib adalah nu pertama kali ngalakoni Nabiullah Isa alaihi salam. Kapan waktunya? Di saat Nabi Isa berangkat rek dakwah. Ku kaumna diboro rek dibunuh, maksudna hasil konstitusi mun bahasa ulama mah mu'tamar, gegeden kaumna mengatasnamakan Nabi Isa itu adalah Tuhan. Nu antukna rek dibarunuh, rek disalib. Nabi Isa berangkat memang secara singkat, sesingkat mungkin ya cerita. Terlalu panjang, ku abdi dipotong. Ketika di jalan dur-duran maghrib, waktu surupna panon poe, waktu maghrib. Nabi Isa ditoel ku Jibril, ceuk Jibril tong tulus dihareup aya bahaya. Kaum anjeun rek ngabunuh. Nabi Isa teu tulus balik deui, sementara strategi ku kaumna geus diatur. Nabi Isa rek dakwah di anu, jalanna ka anu kepapagkeun di anu urang gebugan. Tah keur nyara rumput mapagkeun ngadago-dago Nabi Isa teu weleh teu datang-datang. Saha atuh nu jadi provokator asal balad Nabi Isa. Ngarasa kesel Nabi Isa teu datang, lalu nolot ti panyumputan alak ilik ningalian Nabi Isa. Disalin rupa ku Allah di mata baladna jiga Nabi Isa. Antukna kaluar sarerea ieu Isa gebugan. Matak wa makotaluhu wa masolabuhu walaking subbihalakum. Nabi Isa teu mati dibunuh, Nabi Isa teu disalib. Ngan walaking subihalahum, nu dibunuh jeung nu disalib adalah orang nu disarupakeun ku Allah jeung Nabi Isa. Kumaha atuh Nabi Isa? Diangkat ini rofi'uka wa mutawafika, diangkat ku Allah ka langit. Sebelum diangkat Nabi Isa rasa syukur ka Allah, keduk ngalaksanakeun salat 3 rakaat. Kunaon maghrib waktuna di dinya Nabi Isa ngalaksanakeunana dina waktu surupna panon poe. Jeung kunaon rakaatna 3 Nabi Isa bukti syukur kana 3 perkara nikmat. Hiji salamet tina gunasika kaumna. Sapopoe urang aktivitas kaitu ka dieu bisa balik deui ka imah, alhamdulillah salamet. Syukuran lewat rakaat pertama salat maghrib. Jalema ninggalkeun salat maghrib berarti teu nyukuran kasalamatan di poe eta. Tong nyalahkeun pangeran lamun isuk syariatna manehna cilaka atawa sial atawa teu hasil usaha kumaha. Kade rakaat pertama syukur atas nikmat ku Allah di poe eta dibere kasalamatan. Di antara Nabi Isa nyukuran salamet tina gunasika kaum. Rakaat kadua Nabi Isa bersyukur ka Allah salamet diri tina tudingan dianggap pangeran ku kaumna. Matak engke ketika turun Nabi Isa bakal ngadat ka kaumna. Ngadat ka orang Nasrani, saha nu nganggap aing pangeran cek Nabi Isa. Rakaat katilu Nabi Isa syukur ka Allah dasar ibuna salamet tina tudingan zina. Pedah tanpa suami hamil. Aneh pan, teu boga salaki kok hamil. Matak Nabi Isa luar biasa di masa kecil. Kabina-bina pada ngahina ku kaumna. Sebutkeun anak jadah teh naon. Tah salamet inungna tina tudingan zina kaumna disukuran ku Nabi Isa lewat rakaat nu katilu. Itu diantarana hikmah sholat maghrib. 5 waktu dina sholat nu wajib sadayana ngandung sejarah jeung hikmah. Kunaon lohor 4, kunaon subuh 2, kunaon asar 4. Aya sejarah jeung hikmah.
ngan diantawisna heula magrib. Tah Nabi Isa ketemu jeung Imamuna Al-Mahdi Al-Muntadzor tadi teh tanda kiamat nomor kahiji. Nah Imam Mahdi ketika melaksanakan sholat di Masjidil Haram tepatna pas di makom Ibrahim, seseorang nu kasep rupana sampai silo ku kasep-kasepna sadayana jalmi karena saat itu dasar sieun ku Dajjal lalumpat ka Mekah nyarumput karena tanah nu moal bisa katincak ku Dajjal adalah Haramain. Satu Masjidil Haram, kedua Masjid Nabawi. Mekah jeung Madinah tapi tanah haramna nu moal bisa katincak ku Dajjal. Mata termasuk amaratus saah di gedean Masjidil Haram. Digedean terus kunaon bakal jadi penampungan umat Islam sadunia. Jaga teh nyalametkeun diri tina Masih Dajjal kakarayapan aprak-aprakana Dajjal lalumpatna ka ditu. Ketika ngagunuk di Masjidil Haram aya jalma tepat di pas hiji naon di makom Ibrahim kasep luar biasa keur ngalaksanakeun salat 2 rakaat. Rengsena tepan ditanya anta Al-Mahdi tenemalan. Anta Al-Mahdi, apakah anda Imam Mahdi? Tenemalan. Katilu kalina make sumpah, make kosam. Wallah, anta Al-Mahdi. Demi Allah, kamu adalah Al-Mahdi. Kakarak ngajawab, naam, ana Al-Mahdi. Iya, akulah yang dikatakan Mahdi. Pada ngarangkul. Iya pejuang Allah. Turun pejuang agama. Bahkan panjang memang sejarah sampai nyangkut ka Ashabul Kahfi dina surat Al-Kahfi ku Allah dikisahkeun banyak dina tafsir-tafsir ngan secara simpel waktosna ge mung kantun 15 menit ge kirang kakarak tilu da di antarana ieu mah nya hanya di antarana fenomena di antarana terjadi kiamat. Ta bersatulah Nabi Isa jeung Imam Mahdi. Nabi Isa lungsur dina waktu subuh ngajakkan kaum berjamaah subuh. Lalu ku kaum ku jalmi-jalmi dipersilahkeun Nabi Isa ngimaman subuh. Nabi Isa nolak. Imamukum minkum cek Nabi Isa, imam kalian adalah di antara kalian. Bukan aku cek Nabi Isa. Lalu kahareplah Imam Mahdi, diimaman ku Imam Mahdi. Bersatulah Nabi Isa jeung Imam Mahdi untuk menghancurkan Dajjal. Dajjal tumbang, Nabi Isa hidup di dunia saat itu hanya 40 tahun. Dajjal cuman 40 poe. Dajjal teh 40 poe tapi ruksakna ku Dajjal luar biasa. Sabab cek Rasul 40 poe sapoe nate terasa satahun. Anu terasa sabulan rupa-rupa terasa seminggu tergantung keimanan kekuatan urang. Dapan urang oge ai keurungsing mah nya keur jara rengkel sapoe teh sok asa kesel. Teu cara keur bungah ye baru geus magrib deui wae. Eta mah keurungsing mikiran sesuatu. Waduh. Hese beak waktu teh pan. Teu cara keur bungah saliwat-saliwat. Bahkan asa cikeneh tanggal 1 Ramadan. Horeng tinggal 5 poe deui ka lebaran teh. Itu termasuk tanda kiamat tuh. Beuki saeutik waktu teh. Lain waktu nu dikurangan da waktu mah anggar sapoe sapeuting 24 jam. Ngan kunaon atuh make ceuk Rasul beuki saeutik ulama ngamanaan saeutikna waktu teh ima urang nu ngajalanina. Saking ku poho ka Allah tapi karasa saeutik ku betah ku kahirupan dunia. Serelek magrib deui teu karasa. Nah, setelah tumbang Dajjal, Nabi Isa memang ngalami nikah deui, sanes nikah sampai gaduh putra karena kapungkur keur waktu diutus satu acan Kangjeng Rasul Nabi Isa teu kantos nikah.
Masih bujangan lungsur deui ka dunya tah nikah gaduh putra. Ngantunlah Imam Mahdi diimaman ku Nabi Isa di Pulasara. Ngantunlah Nabi Isa nu kaopat tanda kiamat kubro lungsurna Ya'juj wa Ma'juj. Siapa Ya'juj wa Ma'juj? Ya'juj wa Ma'juj adalah min waladi Yapus. Sebahagian kaul maca min waladi Yapis. Keturunan Yapis atana Yapus. Saha Yapus atawa Yapis? Putra daripada Nabiullah Nuh alaihi salam. Sam, Ham, Sam, Yapus seueur putra Nabi Nuh. Tadi antarana aya nu bernama Yapus. Upami Sam termasuk putra Nabi Nuh anu tanda mukjizat Nabi Isa ketika dihidupkeun ku Nabi Isa. Tadi antarana aya Sam. 5 nu dihidupkeun di antarana Sam putra Nabi Nuh. Tah dulurna Sam Yapus atana Yapis. Ti keturunan Yapis. Entah anak langsung ataukah cucu, cicit jeung sajabana wallahu alam ngan tidinya bijilna. Anu dikerem Ya'juj Ma'juj teh ku Raja Iskandar Zulkarnain. Kapungkur aya jalmi namina Iskandar. Disebutkeun Zulkarnain hartina ngabogaan 2 tanduk, lain tanduk nu asli seperti muning lain. Ngan dina kepalana aya 2 benjolan. Sebutkeun Zulkarnain. Konon katanya ceuk versi ulama sejarah nguningakeun nomor 1 sadunya nu dikaruniai kekayaan level kahiji pangbeungharna sadunya adalah 2. Hiji Nabiullah Sulaiman bin Daud alaihi salam. Nu kadua Raja Iskandar Zulkarnain. Siapa Iskandar Zulkarnain? Kontroversi ulama, satu kaul orang soleh, satu kaul ialah nabi. Tapi bukan rasul, sekedar nabi. Memang dikisahkan ku Allah dina Al-Qur'an, dikisahkan ku Allah. Raja Iskandar Zulkarnain termasuk Nabiullah Khadir Balya bin Malkan alaihi salam itu pada mana anak buahna Raja Iskandar Zulkarnain. Saking ku beunghar ieu mah Raja Iskandar Zulkarnain tepika ngabangun hiji bangunan anu maksudna hayang ningali ka mana surupna panon poe. Kamana surupna, kamana ti mana bijilna panon poe. Saking ku beunghar. Tah Ya'juj Ma'juj teh katanya dibuina ku Raja Iskandar Zulkarnain di benteng. Wallahu alam sebahagian ulama tafsir aya nu nguningakeun cenah itu benteng Cina. Nu disebutkeun tembok Cina. Wallahu alam eta aya ulama tafsir nguningakeun. Tapi wallahu alam gitu. Ngan aya sebahagian ulama anu nawakufkeun dengan cara mengatakan sampai detik ini bangunan anu didirikeun ku Raja Iskandar Zulkarnain nu dipake ngabui Ya'juj wa Ma'juj kunaon pangna dibui ngaruksak bijil ke alam dunia bakal ngajahat. Aya imah, aya tatangkalan, naon beak di hakanan. Hitunganana tak terhitung. Ngan 2 golongan, hiji gede, hiji leutik. Ya'juj Ma'juj. 2 rupa, nu gede jeung nu leutik. Ngan teu kahitung. Ku sabab ngaruksak tah dibui ku Raja Iskandar Zulkarnain. Sampai detik ayeuna tuluy ngorowot hayang bijil. Engke pada waktuna mah bakal keluar. Ngan ketika geus satipis kulit bawang calengkeung deui suara adzan ngandelan deui. Calengkeung deui suara adzan ngandelan. Selama di dunia aya keneh nu daek adzan mah moal kabijil. Ngan di mana di dunia geus armung adzan geus paanel-anel tah hati-hati. Kaluar Ya'juj wa Ma'juj mah geus di ujung tombak dunia teh. Karena bakal terjadina kiamat. Ruksak. Bakal ruksak.
Mata jalma tukang adzan teh ganjaranana luar biasa sampai ketika sahabat bertanya kepada Rasul, "Ya Rasulullah, ayul a'mal ahab ay aktaru thawaban indallah." Gusti Rasul, ibadah nu mana, amaliyah nu kumaha nu ganjarana badag jeung dipika cinta ku Allah. Qala Rasul ngawaler kun muadian likaumika, cek Rasul lamun anjeun hayang ganjaran badag jeung dipika cinta ku Allah, hiji sing daek jadi tukang azan. Itu ganjaran terbesar azan. Bahkan versi hadis itu hadis riwayat Imam Bukhari. Muadzin didahulukan. Kunaon ganjaran terbesar hatta dibandingkeun jeung imam gede nu azan. Logikana nu adzan mah ka masjidna ge ti heula. Babacaanna ge panglobana. Lalu pertanyaanna ning Rasul milih ngimaman teu jadi adzan. Jawabanana lamun Rasul adzan saha nu mampu ngimaman saat harita. Meureun kembalikeun ka urang lamun di lemur urang kiai milih proyek araradzan saha nu rek jadi imam. Masyarakat mampu moal. Ieu. Tapi tetap ganjaran adzan itu terbesar. Ye geus sagala dibaca liuk deui kana panto ketrek menang penumpang hiji terus ngan cek sahabat Gusti Rasul kabina-bina. Adzan teh gede tanggung jawab jeung kaerana sabab sorak dilantunkeun kadenge ku sarerea ngundang piomongan. Ngan hayang ganjaran terbesar ti Allah selain daripada adzan aya keneh teu aya cek Rasul. Nu kadua pabi imamika. Teu mampu jadi tukang adzan sing daek jadi imam. Eta mah leuwih ti berat. Leuheung keneh adzan daripada ngimaman. Adzan mah meureun goreng sora tibang disurahkan. Tapi ngimaman salah mawa penumpang sangkutanana jaga di hadapan Allah. Bakal dipenta pertanggungjawaban. Cek sahabat komo deui ngimaman mah ngan hayang ganjaran badag jeung dipika cinta ku Allah selain tinu dua aya keneh terakhir cek Nabi hiji deui cenah. Pabi sopil awal hayang ganjaran badag jeung dipika cinta ku Allah sing daek berjamaah di jajaran pangharupna. Ieu mah rada mudah. Henteu ai gampang teuing mangan rada dibanding adzan dibanding imaman rada leuheung. Sebutkeun rada teh da loba lolongkrang kosong kadang-kadang budak disepak ka hareup bebeut. Jadi kabudakeun proyek berjamaah teh. Nu gedena nama urang mah kolot ngalapeperetna we. Kembali deui kanu tadi. Nah, Ya'juj Ma'juj geus pada waktuna namah ke bakal keluar. Kalima khurujud dabah. Tanda kiamat kubro bakal keluar dabah. Gegermetan di muka bumi. Dabah mawa tongkat Nabi Isa, itek Nabi Musa. Dina tanganna make cincin Nabi Sulaiman. Lewat itek Nabi Musa jalema diketrokan tarangna. Kudabah diketrokan, sadayana sadunia diketrokan. Trok. Tah palebah antara dua panon palebah dieu. Nu mukmin aya ngaranan mukmin, nu kafir aya ngaranan kafir. Didinya mah geus moal bisa ngabohong. Baladna jeung serikeun ka babaturanna sia kafir. Pogo meh lagi aya merakan. Sadayana jalema dimerekan kudabah. Ketrokan. Secara singkat, kagenep tulu'u syamsi min magribiha. Tanda kiamat kubro adalah bijilna panon poe min magribiha di tempat surup di belah kulon. Ayeuna mah kan bijil teh wetan, asup ka kulon, matahari. Setiap poe wasamsu tajri limustaqorillaha dzalika taqdirul azizil alim. Matahari terus berjalan di narelna. Ketika pas di bawah aras, matahari sujud ke Allah.
Matahari setiap di bawah aras sujud ke Allah. Cek Allah, itla'i min haitsu gorobti. Anjeun itla'i jeung anjeun berangkat. Berangkat setiap di bawah aras, berangkat. Cek ulama tafsir, nafsiran ayat tersebut, matahari ngobrol ke Allah. Gusti, abdi hayang geura pangsiun nyaangan dunia. Kunaon cek Allah? Ngarasa sia-sia cacaang abdi dimanfaatkeun, digerunakeun, diparake ku jalma nu ngadondoraka ka Gusti. Teu ridoeun panon poe teh digunakeun ku jalma nu doraka teh. Dicaangan ku manehna. Sok tutup panon poe. Abong sarea ge lamun teu rarang rorong. Cacakan peuting aya bintang, aya bulan pareum lampu, anger panjang babaturan ge teu wawuh. Nyokot gelas ge kuat cacapa. Tapanon poe teh geus ngarasa cangkeul nyaangan jalma nu daroraka teh. Tapi dasarna kamurahan Allah. Cek Allah itla'i berangkat deui. Setiap di bawah aras jurungkeun deui. Pada waktuna matahari sujud memang aya dasar. Terus tabuh genepnya. Sakedik deui lah. Pada dasarnya memang aya alasan pangna matahari masih dijurungkeun ku Allah. Hadis Rasul nu nguningakeun karena Rasul menghormati tilu perkara. Allah menghormati tilu perkara, matahari dijurungkeun keneh ku Allah nyangan dunia. Nah, pada waktuna matahari di bawah aras sujud ku Allah teu dijurungkeun. Jarak waktu 3 hari 3 malam teu kaluar. Saha nu nyaho? Sebahagian aya keneh jalma-jalma nu taat ka Allah. Hudang ti peuting ngalaksanakeun tahajud sampai dur subuh waktu bijil pajar eueuh teu katempo. Jam 6, jam 7 masih keneh poe. Yakin ieu rek kiamat. Kumaha teu kaluar ti masjid hamba-hamba Allah sarolat teh tuluy teu eureun-eureun salat bener-bener. Sampai sapoe, 2 poe, sampai katiluna kakara. Ikbidi ya Rob, Gusti abdi rawatan we ti dunia. Habis hamba Allah sadayana dimautan ku Allah. Kakarak dibijilkeun ti belah kulon. Panon poe. Itla'i min haitsu gorobti. Sok anjeun bijil ti tempat anjeun surup. Begitu bijil ti kulon, wah sadunia atuh. Jalma teu eling sing koceak lalu lompatan. Kiamat padahal encan. Ngan geus tepi kadinya yaumaya ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Iman geus teu berguna. Sabab cek Nabi ajilu ila taubati qoblal maut. Itu aya kaid ajilu kata amar cek tukang usul fikih amar muqayyad. Kata perintah tapi dikaidan cek Nabi 2 rupa kaidna tobat. Tobat diterima ku Allah catatan can datang nu 2. Mana hiji roh can nepi kana genggerong. Innallaha yaqbalu taubatal abdi malam yugorgir. Ketika roh can nepi kana genggerong tobat dihampura. Kadua panon poe geus bijil ti kulon. Tak eta pintu tobat geus tertutup. Jalma ngarucapkeun syahadat padahal geus teu guna. Hayang sedekah teu laku. Wah, ibadah geus di dinya mah. Dugi kadinya panginten ka-7 nama dukhon, ka-8 kaluar seuneu, salapan diangkat Al-Qur'an, ilmu nu manfaat, sadayana penghuni dunia geus jadi kafir, ka-10na ancur Ka'bah, geus ancur Ka'bah mah geledug jadilah kiamat. Hapunten nu kasuhun, mudah-mudahan sing manfaat, sakitu tiasa kasangakeun, hapunten kalepatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.